Kuring boga pimitohan. Ah, cenah ka dia pimitohan urang. Banyak. Kuring teh nita kapimitohaeun urang Banjar. Dimitohaeun urang Banjar. Kunaon nu datang gorila. Monya gorila meuli begang, Pak. Moanya urang boga mitoha model kieu. Hah. Terus kudu kumaha tuh, Pak? Lamun aing boga mitoha model kieu mun aing sungkem na kira aing sedih. Nu penting mah hirup babagja. Bagja naon jang? Nya bagja tuh ulah sedih wae. Heupan urang teh kudu aya wibawa mitoha teh. Hah? Nyakeun bae tuh. Lah mun urang jadi minantu di dinya, Nya. di dinya mitoha urang, nek mapagahan ka urang kumaha? Nya kieu. Jang. Oh nya tuh, da merenan pirakuteun panari ka minantu merenan budak. Heeh. Jang. Titip anak. Kade ulah nu kangen Kapolres jeung Padanim di Bediel sih. Ya kudu kumaha tuh? Lain mun jadi Kapolres jeung Danim di Banjar pangeunah-ngeunah nanya. Nah, gitu. Penduduk nage saeutik diasupkeun ka nu karung. Heeh, nya pirakunya. Wali kota Banjar teh sanajan pendudukna saeutik pang pusingna. Nya bener. Duit pangeuweuna. Hirup kene ge geus untung. Tapi Kayak aku dong hidup mah. Aduh kumaha kitu? Selalu bahagia. Oh, bahagia. Nya tuh bahagia dah mah aya nu nyarekan ka imah ge. Heeh. Moal aya, bebas. Bebas. Tidak akan pernah ada yang mencemburui kecuali nihiang. Kecuali niang. No. Pokoknya aya teu menang kawin deui. Nya alhamdulillah. Heeh dah. Arek urang ge. Moal kawin deui hareupeun nihiang. Oh nya tuh. Nya tuh ku. Kita kan laki-laki sukses. Laki-laki sukses. Birakunya Maneh lamun jadi mitoha urang mah pagahan urang kumaha? kieu nonya. So. Jadi bitoha kan? Tah mitoha. Jang Dedi. Apa ieu mah eukeur? Keur jadi cicing heula sia teh. Teu naon. Nya. Nganana ge mitoha ka minantueuna. Nya pan kitu maksudnya ieu pan eukeur-eukeur. Mapagahan ka urang. Caritana keur jadi. Supaya jadi salakina nu kumaha. Tah kitu. Sok. Jang Dedi. Sumuhun apa? Sanajan anjeun jadi gubernur. Sumuhun. Ayeuna mah da hampura. Di ditu teh di pusat jadi gubernur tapi wayahna di imah ieu anjeun teh minantu abah. Oh sumuhun. Semangat. Yaktos diestukeun pisan apa ditampi kuasta kali kiwa kalawan tengen disuhun di nu embun-embunan. Anjir aing ngomong siga dalang Gitu. Pokona nitip ieu Neng ulah nepi ka dinya nyeri. Oh moal dinya nyeri mah. Ulah dinya nyeri pokona mun nganyeri sia jeung aing. Pan ieu mah nya ka budak. Atuh nya heuh. Apaan boleh nya ka budak mah? Yaktos diestukeun pisan. Teu naon. Si Neng ku abdi bade dipunjung dipuja di dama-dama moal dinya nyeri paling dipangnyanungkeun. Setuju. Setuju kan bae daraja ieu sok lah kumaha raja weh. Aduh aing kumaha ieu teh. Kumargikan abdi teh kedah ngajarkeun ajaran Abah. Mohon. Pan Abah nu ngajarkeun ka abdi waktu nikah ka urang Subang tos reuneuh Abah nikah deui ka urang Sukabumi. Nya eta. Pan ieu mah mitoha. Ieu caritana mitoha ieu mah. Apa abdi teh kedah nauladan ka Abah. Pan Abah tapi contoheun abdi. Nya pan ieu mah Waktu urang Sukabumi reuneuh Abah nikah deui ka urang Cimahi. eta. Nya tilu pan eta mah. Waktu urang Cimahi reuneuh Abah nikah deui ka urang Banjaran. Eta. Waktu urang Banjaran Bandung reuneuh Abah nikah deui ka urang Majalengka. Yaktos naon nu dilakonan ku Abah, ku abdi bade dilakonan ka tuang putra Abah. Nya aya. Eta teh tanda bakti ka mertua. Nya bah. Abdi teh pewaris tunggal ti bapa mertua. Kela. Eta lu caritakeun lain aing. Tapi si Ohang eta mah. Ulah nurutan si Ohang sia.
Tapi nah eta teh Mas Abdi kedah nurut tuturkeun saha nya abah we abah nu abah sumuhun kan naon nu dilakonan ku bapak mertua bakal dilakonan ku abdi eta mah beda itu masih ohang sumuhun aduh aing kumaha iya dat eta wan eta masih ohang sumuhun Mohon. kan naon nu diraoskeun Mohon. ku bapak kedah karaos oge ke tuang putra ku minantu eta teh tandana adil alia Pak sumuhun aduh ulah tuh cabut deui ah sabut deui kumaha eta ucapan upami bade mah abah sareng abdi urang bangor sareng atuh beak meureunnan atuh hancur yo amit-amit naudzubillah Billy Priyogi nu tilas abdi pasikeun ku abdi kabah sapiraku entong atuh abah mah tos insaf ayeuna mah alhamdulillah nya alhamdulillah geus janji kumaha janji kuring teh geus janji ka pamajikan sumahon moal kawin deui ka nini jadi nyari ka nu ngora mah coba kali ningali beungeut hirup teh nu teu ngukur kana kujur teh nu kieu maksudna naon ari hirup teh kudu ngukur kana kujur ngaragap kana awak nya terus upami sapertos Pakapolres Banjar wajar gulak gilek ya kasep nya padahal di pantes Pak wali kota kolot-kolot ge nya wali kota nya upami salira bangor teu ngukur kana kujur teu nyagap kana awak sing nalikpak maneh atuh bangorna palbah mana begerujat model kieu ari gawe kawin wae ngaca cing nu jadi pertanyaan ya kita ngaca bengen rujat naon atuh da tempoeunana nya sirah botak panon kences nya ceuli rebing irung dempiak nya kuntu paburanta nya suku jebra nya jabat pepeteuyeun heueuh nu hari deung tias ku sia mah heueuh pan naon atuh maunya ya playboy turunan gorila teu parantes teh justru nu hade teh nu kieu palebah mana hade na iya loba nya hade atuh rek teh hade kumaha loba kakurangan tapi dibalik itu sukses ka awewe lain urusan sukses ke awewe kabayang ku aing awewe nangis nangka rakit tataranyang datang sia pan ngajerit atuh sia teh punya aing ditumpakan ku jin tuh Pak tara ngajerit Pak sabab naon ieu na dipoekan heula sia dipoekan rupa-rupa berkaca dong pada diri sebelum engkau dikacai orang lain ya dah ngenteng ku sorangan untung na beak Pak aisyah ngenteng sia teh saha nya da ngontong playboy mah tuh jangkung sampulur dedeg sape rumpah hade eta playboy pantes monya playboy nu kieu kabogoh ngerakeun mana suami kamu ieu dah menangkeun nu kitu cenah era justru nu kasep teh loba ditinggalkeun ayeuna mah aya aya nu kasep ditinggalkeun loba aya tuh aya nu sok teu ngaca buat apa jadi laki-laki disebut tampan gak level kalau kemudian dikecewakan iya makanya rugi harga diri seorang laki-laki ditinggalkan oleh wanita iya aduh karunya teuing eta nu ampun aing wah da eta ge kumaha nya padahal jabatan aya manehna teh oh iya lo nya bener Pak aya buka jabatan buka jabatan itu aku awewe iya sok ngabagi-bagi harta teh Pak dermawan dermawan bener asli eta mah aing mah bener terkenal jabaning terkenal harga diri aneh nate gitu jadilah laki-laki yang sejati iya sejati Pak ngerakeun nu kitu curhat nate KDM bapak aing gitu tah itu KDM bapak aing curhat teh naon eta KDM curhat
Manehna teh KDM. naon cenah KDM teh? Oh, pan KDM itu singkatan, Pak. Singkatan naon? Oh, Kang Duda Merana. Oh, sini. Naon? Kamu belum mengerti ya? Apanya, Pak? Hidup itu kadang bertingkat. Kadang bertingkat. Kadang untuk meraih sesuatu yang lebih sempurna dan lebih mulia, ada sesuatu yang kita tidak duga. Oh iya, Pak, benar. Kamu tahu nggak? Apanya, Pak? Karena ditinggalkan itulah aku jadi gubernur. Hebat nanti si ieu teh gitulah. Hebat. Eta teh takdir Allah. Bener, Pak. Ya Hei, Allah. maneh jadi gubernur tapi maneh kudu lalagasan. Meh naon? Meh diri maneh teu diatur ku pamajikan, maneh diatur ku kabeh rakyat. Bener, Meh bener. dino otak maneh teu mikirkeun pamajikan, teu pasea jeung pamajikan. Fokus ngurus Jawa Barat supaya jalanna laleucir, caina ngalalir, beuteung rakyatna buncir, huntuna nyalengir. Bener, bener, bener. Gitu. Hebat. Meh barudak sakola, rek kaya rek miskin, sakola. Siapkeun bajuna, siapkeun duitna, mimiti tahun hareup, keluarkeun duitna 350 miliar jeung ngabereskeun eta. Oh. Saya. Dan tahun depan ada peraturan. Peraturan. Laki-laki durjana yang menyakiti wanita jangan tinggal di Jawa Barat. Nyak. Lantur durjana urang mah. Nggak urang mah payu wungkul. Untuk durjana alhamdulillah. Hebatnya. Karuat. Alhamdulillah. Baya awak urang kahujana saulah mik aing. Mik mah hese. Tukeran heula. Siap. Oh, beres. Kades ya ulah ngeureun deui, ulah bangor deui maneh. Moal, Pak. Nyana. Eureun. Eureun, Pak, eureun.